tukar banget terakhir sauyuna. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Abah TV Sadayana, Wilujeng Tepang Deui, sareng acara Decalu Abah TV. Atung ieu panginten disarengan ku Kang Indra. Ti grupan mana teh? Alhamdulillah nyana grup Lenyai Group. Lenyai Group. Linknya di mana? Linknya teh alhamdulillah Kampung Pasir Bogor kan. Pasir Bogor. Desa Makarjaya Kecamatan Pacet. Pacet. Iya. RT 2 RW 8. Nah. Oh. Pimpinanana? Anu langsung dipimpin ku pun bapak Raina Kang Ayah Dadi. Mohon ayah bapak amang sabana kanca. Kintun-kintun heula Kak. Oh. Oke kintun-kintun. Kanggo orang Majalaya sama Majalaya kan. Orang Ciparai sa Ciparai, orang Maruyung ka orang Pacet, sadayana kumaha kan? Kanu ngadeuheum kana seni Sunda. Khususna panginten urang teh seni calung kan. Iya. Cobi bade lagu naon deui anu baris kapidangkeun kanggo pamirsa AKTV sadayana? Siap. Insyaallah panginten lagu anu salajengna urang nyobian aya dago pakar kan? Dago pakar. Iya. Sok mana wika? Mangga dilajeng dago pakar. Thank you.
Oke kintun-kintun, kalau keluarga besar, gitu hilap, karisma arum, anu muhun di kasepuhan ku Bapak Ujang Hendi Setertun. Kirim-kirim tusuk goreng ka grup anu sanesna, tentiasa di wiji-wijinya. Kama sadayana seniman senian calung, nah, ya? Gitu. Anu di mana wae ayana. Leres kan. Cobi pemilih anu bade video call atau pinyungkeun lagu. Lagu tiasa. Tapi sate acan ngantos anu PC nyuhunkeun lagu bade lagu naon daya ieu na. Kasangakeun kanggo pamirsa akan TV anu manco. Sok cobi lagu naon deui. Oke tilap baturan kanggo seniman seniwati. Iya, seniman seniwati. Iya. Anu milen kena tembang-tembang calum di mana wae ayana? Di mana wae ayana? Ciwidey, sa Ciwidey. Atau Majalaya sama Majalaya. Leres kan? Di Cipicung sa Cipicung. Sa Tasik. Aya. Pokona lu di mana wae ayana pokona seni seniman calum. Leres. Tara kitu. Leres, leres. Namae oge aya wae ati cucun. Aturan. Aturan. Cuma cok. Mohon. Nuju nonton calung cina itu. Tapi hoyong hoyong nyongkeun lagu. Tapi bingung cina. Hoyong cina. Nah, jadi bingung nggak sana kang? Padahal tak kenal bingungnya. Ada sini mama. Oke Pak Intan. Kango grup calung di mana wae kumajak gitu. Ayo urang sesarengan di Decalo. Ya. Tiap dinten Salasa malam Rebo. Alhamdulillah Kang, urang teh disediakeun wadah di dinten. Kang. Oke, kamu panginten pangulemna nya Kang, seniman seniwati anu di mana wae ayana tadi teh Kang. Mumpang mempeng nuju aya wadah, Kang. Aya. Mohon. Ngaturkeun nuhun pisan kanggo ka AKTV anu barantos nyajogikeun tempat gitu. Sareng. Kanggo seniman-seniman calung tradisi nu aya di Jawa Barat khususnya. Parantos tiasa midangkeun di antawisna aya seniman calung, aya Cianjuran sareng sajabina pokona. Alhamdulillah nya kan. Ya. Cobi bari kasangakeun lagu naon deui? Aya lagu naon? Mun urang kasangikeun atuh Kang Denda sateu acan aya nu pece. Aya teu sangka ya. Sok, mangga. Sebaiknya kamu saha kentur-kentur. Kamu sadaya seniman aja. Iya, mana dilajeng. Yeah.
sakit sauyuna. Tukar pahit sakit sauyuna. Oke, pemirsa AKTV anu masih manco di acara De Calum AKTV di mana wae ayana. Calum teh tupan ayana mah makin ngungklung di mana-mana. Terus Kang, alhamdulillah ayana teh calum teh bade naik deui Kang. Alhamdulillah. Terus bade atus naik Kang. Atus naik. Mau naik ka mana? Ka mana mah? Iya. Iya, ka urang Majalaya aturan kanggo di Majalaya geus seueur pisan. Seueur Kang. Alhamdulillah ayana teh nuju bade mararajing deui Kang. Alhamdulillah. Ari kamari-kamari alhamdulillah panginten. Saparantos hampir 2 tahun langkung meureun nya kamari teh. Seniman-seniman sadaya nanti alistirahat. Alhamdulillah ayana nu mimbar rancang deui Kang. Oge aturan kanggo seniman-seniman calung anu aya di Ciwidey, anu aya di Banjaran. Aya video call. Assalamualaikum. Halo. Halo, assalamualaikum. Halo. Teh ya suantara ke mana nya? Halo. Halo, assalamualaikum. Saya kenapa suantara teh acan ka kuping? Jadi we, sinyal. Sinyal kan? Gangguan sinyal. Gangguan. Jaringan Pak Inten. Uju cuaca Pak Inten Kang. Si Bapak lembek video call. Insya Allah Pak Inten kayak di... Tiasa masuk benya Kang. Lebet deh tiasa. Siap. Oke Kang Oka seniman di Cimuleuit. Seniman calung Cimuleuit. Cimuleuit aturan. Anu di Lemang aturan. Seniman calung di Lemang, Salemang. Pokoknya mah, lu di mana wae ayana sama seniman-seniman calung sadayana, kung teu diwiji-wiji, umajak gitunya. Tapi urang mau mulai budaya seni urang, seni urang ya kan. Terutamina calung. Ayo urang angkat deui ku urang, urang gebrakkeun deui. Lamun teu ku urang mah geus saha deui sanajanya. Laras pisan. Oke Kang, teu hilap. Pilih ya makangnya, beres. Oh, hoyong minat kada calung. Nah, ya, gitu. Alhamdulillah nomana tos terteranya kan. Beres. Tiasa sumping oge langsung panggil tiasa. TV mohon. Lewat telepon juga tiasa juga. Aku panginten di pangkeren teh salah sawios kasepuhan. Beres. Alhamdulillah bisa dibilang legend kan. Legend. Anu kapungkur mah anu sok ngiringi sang fenomenon Leres. Almarhum Pak Haji Darso, Wa Ana ya, anu kapungkur mah dikenal si tangan seribu teh ya. Atuh dipangkerna kan sapangkerna aya Eyang Dadi Leunyai resan kenangna sang maestro keneh almarhum Pak Haji Darso. Leres ya gitu. Urasakeun lagu anu selanjutnya kanggo seniman-seniman calung sadayana anu milenep kena tembang-tembang calung khususnya urang kasangakeun aya naon ayeuna urang cobian aya urang kenang ngimpi lah Kang. So aya hiji tembang kalaleban Kang. Kalaleban iya.
lagi sumerege dalam kami dongan deui gerai manis ngajak imut dunia hari pamungkinan gelis bawa jadi na iraha kurang bisa tepang jadi baja sanajan ukurna mimpi hatewale jadi pikir siang kalau lebar ku mimpi berjadi usi cipta di Bah Dedi Badak aturan kan seniman calung di Pasir Koja aturan ya sok kintun-kintunna kamu kesahali oke kintun-kintunna kamu orang Lembur kan orang Pasir Bogor Pasir Bogor oke teh lapor karang taruna nanya kan alhamdulillah RW nama parantos ngiri kan mohon alhamdulillah ngadukung kan mohon kantun panginten pangrojongna ti kepala desa na kan mohon king saloh kan kepayunannya kan lada iya dacan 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 ayo video call oke sabar ayo nama panginten urang kintun-kintun ngelawai kanggo mohon orang Banyaran
Adia Sari. Udah seniman tadi mana wali sih? Wah, di Ciwidey. Cimanis. Terus. Wah, seueur pisan ya, Kang ya. Seueur pisan. Atuh di Cimahi oge. Tah, terus. Seueur seniman calung haturan. Oge kanggo sadayana grup-grup calung anu aya di mana wae. Sok kadi ayo urang urang sasarengan, urang sasarengan, urang istilahna mah calung teh gungkulung gendeui kan. Kedah atuh kedah ku urang gungkulung gendeui. Pamit teh ku urang sareng teu kudu hajat bade ku sieun kan. Patungna mah geuning loba. Bagus ka barat-baratan, Pak. Tah, orang Sunda tapi ke barat-baratan ai seni urang di api lahir ya, kita ulah kan? Gitu. Kamu ke generasi muda di mana wahai umajak urang lestarikeun budaya urang terusnya seni calung. Nah. Aneh pan sok. Terus awi di takola tapi di sana. Tapi di sana. Enak deh kan. Laguan deh. Aya naon di awi. Ya. Aya. Aya video call sana kan. Halo, assalamualaikum. Bisa wabuh gimana kira? Asal teu asing eta mah kan? Asing. Eh. Urang Cimuleuit teh mah. Aduh. Ya aturan ka urang Cimuleuit. Sok. Woi. Ayo lagu naon? Rampesin. Wah, rampes. Alhamdulillah bisa masuk. Asa teu asingnya. Asa teu asing. Teu asing tuh. Kade ah. Cik. Iya, salah sawiya seniman di Cimuleuit haturan. Anggo seniman Cimuleuit. Alhamdulillah aja nama tiasa. Oh, tiasa segala tiasa aja. Tiasa. Cik Cobi, hoyong lagu nawa. Menurut lagu daun pugur, Kang. Ai sugan teh daun. Ai sugan teh daun puspa berupa tumpuk ge. Buruk kudu dianakeula kan. Alah cik teh. Sieun daun puspa deui we. Daun pugur. Kusaha dilagukeuna. Dua nana we sebadas kraosen. Leres. Coba. Tapi kan kak. Laras. Asa kabantu mo. Ah, ieu mah sok. Cik kitu-kituna Kang Osaha. Kintun-kintuna ka orang Lembang, Salembang, ka orang Banjaran, Sabanjaran. Hatur kum we ka orang Bandung. Iya, kum we. Berarti ka orang Bandung sadayana. Ai spesialna Kang Masaha, ai ibu negara moal di kintun-kintun. Spesialna kanggo ka Eyang Dadi. Heh. Kanggo kesepuhan jeung Kang. Aduh, Kang Osaha deui. Atuh secekap. Hatur nuhun. Sami-sami. Aja pamulut daun pugur di Ujun, seniman ti Cimuleuit. Dina pucuk
daring sejumput datang kalan di lawang sejati menggak dampingi jauh-jauh merenang yang tercahai menawar pada malam enak asli menggantang di jauh-jauh malam secara jauh malam serupan awal yang asli tentang kembang patamanan indah Kang Cungcun ya Cimulai Pamugi kata tapi kalian kabingahan dina wong ieu pamulutna di Ujung Cimulai parantos di Galinangkeur. Nah iya kumaha Kang ayeuna mah eh naon teh eh ai suka sewa ieu sok eta penting ieu mah kolot oge carekeun aduh. Kumaha Kang sajana Kang? Aduh, cenah nu kieu bisa disadar. Aneh banget. Padahal ari calung kepan. Kumaha Kang? Diurang teh nya. Mohon kamari-kamari geus hampir ieu teh alhamdulillah geus wah. Alhamdulillah. Alhamdulillah Kang tos bade istilahna mah tos majeng. Mohon. Mohon. Komo ayeuna panginten alhamdulillah tos aya wadah deui Kang. Tangsul. Karena udah
ngahaturkeun nuhun. Mohon kanggo Sagung Ageung na nyaga. Sagung Ageung kanggo ka AKTV. Nyuna pisan pokona mah. Oke Pak, teh hilap urang teh ngajak deui ngahiap-hiap ka seniman calon. Teu waleh urang umajak we terus. Kanggo kaula muda sadayana. Beres. Da. Aya nu masuk deui sana Kang. Masuk. Assalamualaikum. Tata. Assalamualaikum. Sampurasun. Hatur nuhun. Sareng Bapak saha? Sareng Bapak Wahyu. Bapak Wahyu. Di Ciwidey. Alhamdulillah Kang. Depak sareng orang Ciwidey. Orang Ciwidey sa Ciwidey Kang. Bagus Kang orang Ciwidey sadayana. Pak. Hei lepas Muncang. Oh. Ka Puncang. Cobi bade nyungkeun lagu naon, Mak? Hoyong munut lagu Cadas Pangeran Bang Intan. Oh ya. Oh iya. Jalan-jalan di Ciwidey ka Cadas Pangeran. Cigana Kang aya dinden rahasia ka Ciwidey Kang. Tangtos. Kintun-kintunna Kang usaha, Pak. Kintun-kintun nama kanggo urang Ciwidey we sa Ciwidey. Terus. Urang Pasir Kemir, sa Pasir Kemir. Tuh. Spesialna kanggo saha? Pak Muncang. Lah. Spesialna kanggo saha, Pak? Spesialna mah kanggo keluarga di bumi anu nuju Maranco sadayana. Salam baktas kanggo keluarga Mas Adayana. Alhamdulillah Kang. Anu nuju Maranco AKTV. Iya. Atur nuhun garayeuna. Sami-sami. Sami-sami Kang. Aduh bagja pisan. Bagja Kang. Hoyong lagu naon sih Widay? Sa Ciwidey. Salam baktas kanggo ka seniman-seniman Ciwidey anu dilenep kana tembang-tembang calung. Yeah. Aya pamulut teh hoyong Cadas Pangeran. Tapi jalan-jalan kau itu ke Cadas Pangeran. Orang ke Sumedang lah. Oh. Ke Ciwidey kali kan. Aduh. Cadas Pangeran, bahulah hujan cinta.
tumpukan daraan antara bambu di sumedang. Orang bakal ngaliwatan, jalan di mata ngaliwang. Kau pun tak pengkona, ngipi lepas jirman lupang jumlah. Matakmu ingis penjona, baluan tinggalkan warna. Cadas pangeran, bahala hujan jimat. Korban jeng tak jeng ngerasa camet tiga tiga ngampas suara balasa rangkaian baja diraha hati ngajana nyanyi tempat di lepisan sangeran di Ciwidey, Pak Bukit Katampi Kalian yang kabingahan Pak Menyarsa, AKTP Sadayana ulah ingkah balilahan mat teras gendai sabaran tosna anu ngalaku simpuring setiap muka tukar banget terakhir sauyuna tukar banget terakhir sauyuna. Oke, pamirsa AKTP anu masih manco di Bumina Sewang-Sewang. Tuh, urang teras gendai masih kena aya waktu. Aya waktu. Sababaraha lisan ka payun gitu nya. Iya. Oke, haturan kanggo nepe teh aya bebarengi. Aya di Baharung ga? Oh, di Tasik nuju Manco, salah batas kanggo orang Tasik sadayana. Oke, keluarga besar pun istri oke cenah di Cibaduyut nuju nonton. Salam bakti sareng kakak Cibaduyut seniman-seniman Cibaduyut. Tambah aib teh ulah, Kang. Aib domba. Iya. Aya bah aib mah. Bah aib kambing seru keneh. Ya, pangitan masih keneh aya waktu bebili aya nu bade nyungkeun lagu video call beras. Biasa dihubungi wae tadi nomor-nomor anu teu terang tadi bawah. Kan? Nya. Iya. Kumaha masih kene di dunia seniman teh di lama gitu teh sama. Alhamdulillah Kang. Ngereuyeuh we Kang. Da urang teh geuningan teh digereuyeuh teh deui. Alhamdulillah. Iya. Masih we Kang. Alhamdulillah bae nuju aya. Alhamdulillah tapi ayah dina calung tapi dina calung kan mohon alhamdulillah malam minggu oke pangersana pun wa kan acara kan alhamdulillah ya. Tuh oh malam Senin ya mohon di mana duka soalnya dia pengen aja terkat tarima kan iya dalam waktu sepukul nama kasih seniman calung sadayana ari seniman calung mah identik jeung
kahiji tukang banyol, kaduana kan, kaduana cara woka, ya katilu katilu na teh sok ada kari itu kan pokoknya hehehe saya juga pun gue kata-kata na pokoknya mah itu mah ulah sok menyinggung iya tapi urang teh nya membahagiakan diri mah kumaha cara gitu naon deui urang bisa bilang antos anu masuk deui video call masuk mumpung-mumpung nuju aya waktu gini kan urang ciwidey saciwidey atuh tebih nagri tadi ge titasik titasik ya kan jauh-jauh titasik alhamdulillah manca hatuna kawa ka pangaruan ditasik anu nuju manco di calung AKTV anjeun ge salah satu seniman seniman oke ayam barangkalina alhamdulillah generasi penerus baru penerus Kang Yudi sapara kanca di Tasik alhamdulillah nuju manco umajak deui wae ieu mah para kaula muda sadayana hayu urang mumule budaya urang urang utamina seni calo. Soalnya pamit teh ku urang, lamun teu urang usaha deui atuh. Bade ku urang. Ai, ai lagu lu barat teh diharapake eh calo henteu. Leres. Jadi sok salah kaprah nih kan. Yuh, gitu. Ari seni deungeun urang teh dimumule, ari seni urang anu bubu. Ulah sampai ke kaki itu ya kan. Ulah cek paripaus papan. Cek kasih lik ku junti. Cek paripaus. Cero bahasa nama. Eh kata. Masih teh acan ayo masuk kan. Teh acan. Cok kintun kintun. Tak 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 tak. Tak gening-gening ayah. Ayah. Sampurasun. Kira iya mas apa? Kira. Siapa nasi? Aduh, orang tenang kia nih. Aduh kenapa bios? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sarang saha? Sarang adik. Sarang adik. Lingih di mantan Pak Adek oh. Gimana Kang? Sinyal intinya Kang? Sinyal Cililin Citawa Cililin Cililin wah Taca di kitunan kitunan lah Kang orang Cililin Kang Kitun-kitun Kang orang Cililin sadayana eh Cililin terkenal teh ku wajib nanya tah. Mohon wajib nanti si legit ya kan? Si legit. Mohon. Aduh. Gurilem sekarang wajib. Lain wajib padahal mah wagit. Cari gitu pak. Ayu wagit disingkatan yang wangi dan legit. Ayu orang Sunda jadi wajib. Gitu. Atas kebujung hilang si bapak nanti. Ya, urang sangakeun hiji tembang spesialna khusus kanggo ka urang Cililin sadayana anu direndep kana tembang-tembang calung urang gelitkeun hiji tembang. Salirang
Siana kanggo urang cililin sadayana pamugi katampi kalayan kabingahan dina wengi ieu. Amin. Oke, penginten spesialna mah kanggo seniman calung sadayana. Iya, diantos ya bakal namanya Kang. Mulares. Mulan
Abah bilih aya minat. Oh iya mau ya masuk ka ditu teh. Kumaha cenah Kang carana? Ge hoyong cenah meureunan ngiringan pentas tidak urang. Kumaha grup? Sok. Kumaha nyantos ya Kang? Tatup dong apa eta tapi hubungi nomor anu parantos tertera di iya. Di eta. Ya, pokona mah kanggo seniman-seniman calung sadayana. Pun urang sasarengan. Oke, atuh pangitan. Nah itu macam cowok mukul istri oke biasa. Biasa. Muncul kawinan. De calung untuk menutup. Ah, macam kalau mau pamer tunggu istri ke biasa. Nah, sok. Sok kau pilih. Mohon pilih ayah grup calung istri hoyong tampil di dia biasa semua. Pokoknya mah kasadayana badai anak-anak, badai remaja, badai dewasa, badai emak-emak. Bebas aja kan? Iya. Ayah. Aduh. Itu oh, ayah. Sampurasun. Halo. Dah. Oh, jaringan. Coba ibu mila di sinyal lah. Oh, kumargi cuaca. Jadi jaringan tu kuat. Ti acan dugikan ke parat. Mohon. Nama ya pokoknya mah asal lambak tos we kanggo ibu nama ya anu. Alhamdulillah para tos lebetan ya kan. Bagja gitu nya. Kintun-kintun we kanggo si ibu nu nama ya. Bukan di palih mana udah kabujeng. Daya di. Daya di. Iya. Masih kene kintun-kintun na kanggo ka orang Cibaduyut. Orang Lembang Salembang. Oke, di Banjaran, Arjasari. Oh, apa mah seniman teh, seueur. Seueurnya kan? Seniman calung teh. Ayo, di atas teh. Ciapus paling ditu. Mohon. Ciapus. Ka pangalengan mah bebi ka ditu. Ka pangalengan sa pangalengan. Beres. Ciwidey, Cililin, pokona mah sadayana we. Beres. Iya. Ka orang Garut atos kan? Atos. Tuh. Ayeuna ulah. Kana orang Karasak sadayana. Aduh. Saya maestro buku makan di Karasak teh. Jadi kalau imbalan oke aya orang imbalan. Saya senior. Kesepuhan lungku sadaya nu kan maestro. Oke kapun ulah munggulnya orang leuwih meulang. Iya. Buat ka bahota. Mohon ibu Ason. Mohon pokona mah seueur seniman-seniman. Alhamdulillah. Masih seueur. Orang leuwih dulang. Jauh. Kau orang Arab, oke bukan nama. Mun. Kau orang mana deh kan? Ya, pemirsa sadayana, jalaran waktu sebagai itu nanti saris girang sono. Saris girang sono nya kan? Pemirsa sono mas sono udang teh hoyong biasa ngahibur pemirsa KTV sadayana nu di mana wae ayana. Tapi dalah kumaha da ieu waktu pantos teh nyekapan deui. Mohon insya Allah panginten engke dinten salah sama rembrobo payun insya Allah tiasa nyerangan deui dengan grup calung anu sanes. Tetep mancau tonton teras di calung AKTV tiap malam. Semangat tetap remaja.